makin maju makin terpercaya ke Al-Quran, makin maju makin ngabohongkeun ke Al-Quranul Karim, makin merasakan mayapak dunia muyah mayeh bok di joro bok di pintu ngalayak di tengah maka jalan-jalan oh nyana ke Al-Quran. Kumaha tah lamun geus pokos kitu maju, mobil aya di aing, kendaraan aya di aing, usaha aya di aing, jabatan aya di aing, ieu istana aya di aing, awewe hayang nu kumaha ge aya di aing. Mana mungkin inget ke Al-Quran? Beuki kacau pikiran anak jauh karena percaya ke Al-Quran, ngabohongkeun ke Al-Quran nyana teh mantep 100%. Terpercaya sama sekali sah Yahudi, terpercaya sama sekali karena Al-Quran sah Nasrani, terpercaya karena Al-Quran sama sekali sah Hindu, Buddha, Konghucu. Kumaha ta bakalna sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, saeutik-saeutik bakal ditarik ku Gusti Allah dengan caranya na teu nyahoeun horenganan dunia mah dimomoy ku Gusti, horeng geus dicilakakeun horenganan ku Gusti Allah teh haitsu la ya'lamun nya teu nyahoeun dibongbroy ku dunia, horeng eusina mah cilaka siksa boh dunia boh akhirat. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun teu nyahoeun nya kabir. Abdi teh gadamelan Gusti, hirup abdi teh pamere Gusti, tanaga abdi teh pamere Gusti, robah abdi cicing abdi teh anu Gusti. Sanajan embung-embungan ge wayah muryang mah muryang bae, sanajan embung-embungan ge wayah paeh mah paeh bae. Abdi ridho Gusti dihukuman ku Gusti, cak Gusti salat wajib, cak Gusti minuman haram, cak Gusti zina haram, cak Gusti maling haram. Abdi ridho diparentah ku Gusti, ulah-ulah ning kakarak salat berang penting abdi ridho, ulah-ulah kakarak ngaji terang abdi ridho Gusti paeh misalna atau emang dititah ku Gusti dek balik ka Gusti abdi siap perang nyawa taruhanana ta eta inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan muslima, abdi condong tur pasrah wa ma ana minal musyrikin, sama sekali abdi henteu nyekutukeun teu ngaduakeun ngatilukeun. Tuh masyaallah lamun urang inget ka inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard, urang teh percaya ka Allah dengan penuh keyakinan, pasrah ka Allah, diatur ku Allah, siap abdi siap diatur ku Gusti, nu wajib abdi rek dilaksanakeun, nu haram ku abdi bade dijawat, abdi siap jamual kebal sapira salila di dunia doang bakal balik ka lembur abdi nu asli geus loba nu kadeuleu jeung nu kasaksian ku abdi pararae, bahkan dulur abdi adi abdi geus pae tila, bahkan tatangga abdi geus pae, bahkan incu abdi geus pae tila. Meureun incu teh ieu di kuburan ngarep-ngarep bapak kolot iraha ka dieu ya geus paruti tabuhut bapak kolot teh geus kitu anah tah anak incu geus kituan we. Asal liwat dekat kuburan lot, kasih mana lot? Gara-gara dia lot, nginahin di jero kuburan malot, ayah bodem lot. Tetangga ge sagede olot di bodem, komo olot, beren lot, gara-gara dia lot, nya nangis kikituan bae tah. Masya Allah. Ye. Jadi ayana bab hudud lain berarti syariat kejam, iya teh bentuk larangan ulah atuh. Ieu mah urang nu mantak ngarasa kejem sote hayang endeuh. Nu mantak eta tinggal urang arahkeun diri urang, nafsu urang diarahkeun ku urang supaya nurut ka Allah. Tinggal eta tugas urang. Tugas orang mah tinggal ngarah ke nafsu cak itu doang. Wabihiya dilunku bener etelah lurus
adil moal eureun-eureun la yazal ummati moal eureun-eureun la tazalu min ummati moal eureun-eureun ti umat kaula ummatan qaimatan bi amrillah bunga urang setiap saat aya bae zaman Kangjeng geus jelas Kangjeng terus sahabat wah khulafaur rasyidin zaman tabi'in terus zaman asbat tabi'in aya bae muncul bae ulama-ulama anu yahduna bil haqqi wa bihi yadilun zaman mazhab Imam Malik Imam Hanafi Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal terus kebelah dia blok zaman Tuan Syekh Abdul Qadir belah dia zaman Imam Ghazali belah dia deh plak zaman Imam Nawawi belah dia zaman ulama-ulama belah dia termasuk Syekh Nawawi Tanara terus Kiai Hasyim Asy'ari kemudian gitu Madura Kiai Khalil Bangkalan terus diterus-teruskan aya bae penerus anu kita pernah gideg satika-tika caniyah duna bil haqqi wa bihi ya'dilu engke mah nu bener teh kan disengsarikeun nu bener teh disengsarikeun kuloba-lobana nu jore disengsarikeun kuloba-lobana nu jore bakal disengsarikeun nu bener teh tapi nya mah biasa bahasa bodoh disengsarikeun ge engmah kieu bae dihina dicaci dibaki aing mah kieu bae boga patokan keyakinan ka Allah tapi kebal eta mah cobaan doang mulai boga perhitungan kan masyarakat ya urang kos kieu amat ditungtun ku kiai etanya asana cabrek ieu menang itu menang ieu menang itu menang nu haram ja cak aing mah ih si eta mah jak kitu bae kabeh haju urang kudu mere bae ka nya mah deui masyaallah jadi paksa yulah itulah ieu teh urang neangan nu bener yuk engke ge neangan nya set kapan mulai ditinggalkeun kan kiai nu eta teh kulantaran ditinggalkeun mah beuki dahsyat kana ngomongna macam-macam ih ai ku Allah endek diluhurkeun mah luhur bae endek ku Allah dikahandapkeun mah handap bae kajen kuku mah emang nu nyana ilmu emang nu nyana nu Allah awas ya nyalahgunakeun ilmu nutup di luar nama pondok pesantren orang di jero nama sekolahan di luar nama ayat suci Al-Quran orang di jero nama poswan di luar nama ayat suci Al-Quran orang di jero nama jabatan awas ya nyalahgunakeun ayat waris ya keur dijayakeun ku Allah secara zahir ganti panggung pindah panggung awas sakedeung deui ngagejret sia deleukeun nyalahgunakeun ayat dipake ka Golkar goblok je Golkar mah Golkar bae kiai mah tuh ulah sok ngajualan ayat segala ayat di teangan sapi lah pake ka Golkar sapi koneng lah pake ka Golkar ya kumaha coba haju tangkal asal aya tangkal dikulkan aya di Quran kan aya tangkal hayu pake nyayuan Golkar moal kebel ya umur kiai deleukeun udang-udang tinggal udang-udang sorban ngangsar ka hadap bila perlu tambahan deui panjang deleukeun sia ngeson sia kajen kukumaha nyalahgunakeun ayat ji bang riba dihalalkan moal kebel ulah dilawan ki uci cenah ngaharam-ngaharamkeun sagala bunga bang sagala mal maju negara atuh aing mah urusan jeung baju negara ieu lempangkeun ku sia dorong pajukeun ieu negara ku sia teu deunang ban ku sia aing mah teu maksud ngamajukeun negara aing mah ngamaksud ge ngamajukeun umat nu aya di negara supaya ulah maksiat sia mari lawan ya gue deleukeun ngesot ja kajen kukumaha ngaharamkeun ngahalalkeun segala kredit segala nambe ki uci baki ortodok ye ji atuh aing mah emang belah ditun ortodok aing mah
sia nu modern sakumaha kemodernan sia halalkeun ku sia dalilan ku sia gaduh sia jeung aing emang aing teu bisa ngan aing mampu museleh aing museleh aing izin jadi teu kiuci can boga ka izin eleh mah pagon izin aing geus sarua bae embung izin ka Allah lu kos kitu diurus-urus didebat-debat kudu geus atuh geus ngesod aya kiai anu ngahalalkeun kredit ku hari setruk minta cai ka kula cenah budu cenah ieu cenah negara minta cai ka kieu cenah mentana negara-negara boga salah ka kieu salah naon tuh jeung aing cenah kula ngahalalkeun kredit teu urusan si Allah jeung jeung aing cie teh ulun kitu mah aing dikapak sia ngatak henteu naon henteu geus gampura tiba lagi geus gampura memeh lahir aing geus gampura ya Allah sieun lah anu ngajual wakaf teh mimiti bebe jaga kula wakaf deuk dijual jakula haram ih cenah ieu mah wakafna deuk di ka pasantren haram sarua bae ulah bebe jalaga bau cu caringin caka bau cu haram sarua bae ye tetep bae ku jana dijual menang saminggu buta makan menang sebulan stroke terus teu bisa neuleuh teu bisa leumpang dibawa ke mana bae heran deh eta dokter cek dokter panyakitan pugu stroke panyakitan dokter Brown dokter tolong panyakitan pugu ka dijaga teu leumpang panyakitan eta si dokter kan usaha nyana dokter goblok dah mah cek medis maksudnya penyakitan cek kan dokter mah darah bagus kemudian atau jantung bagus paru-paru bagus dan lain sebagainya iya nggak ada penyakit cek tuh ini nggak bisa jalan ini mah nggak bisa jalan juga nggak tahu lah coba-coba ke orang bisa cek darah mungkin ini mah kesurupan kali dokter ya di Indonesia mah macam-macam segala percaya kesurupan segala naon dokter ilmu dokter baik yang udah-udah juga saya juga pernah kayak gitu orang pengalamannya nah dokter udah pernah kesurupan asal salah kawas lamun tadi nyaritakeun umat manusia nu yahduna bil haqi urang teh bunga lantaran setiap saat aya bae jelema anu henteu kagieung-gieung ku situasi jeung kondisi nyamananya nama tetep bae nyekelan hak Al-Quran terus bae kunyana dibaca dihartikeun dikembangkeun nyana mah teu sieun dihina dicaci dimaki sebabnya nama teu boga tujuan dunia hiji bae nyana mah hayang meunang ridho Allah Subhanahu wa taala nu mantak Kangjeng Nabi geus nyaritakeun ke bakal aya jelema anu terus-terusan ngembangkeun haq anu la yadurruhum man khadzalahum wala man khalafahum teu ngabahayakeun kanyana jelema nu ngahinakeun jeung jelema nu nyulayan dina artinya na teh henteu kageuing teu kagieung teu kumaha nyana mah tetep bae nyana mah nyana bae jeung Allah setiap saat aya bae umat nu model kos kitu alhamdulillahirabbil alamin ieu mah deuk nyaritakeun kebalikan tinu tadi aya jelema anu ngabohongkeun ka ayat Allah kafir berarti teu percaya mah walladzina kazzabu biayatina ari jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung ceuk Allah yani Al-Qur'an khusus ahli Mekkah baheula lamun ditinggali tina kaumuman ayat berarti khusus urudna umum maknana itu kan baheula teh jang ahli Mekah anu buang kawara Kangjeng Nabi dakwahnya na teu percayaan Kangjeng Nabi mawa mukjizat Al-Qur'an jana teu percayaan maka
tuhullah ayat ieu khusus jang ahli Mekah umumna jang urang Cikupa termasuk pasar Kemis buah BH iya Masya Allah jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'anul Karim sah Yahudi ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'an sah Nasrani ngabohongkeun ka ayat teu percaya sah Buddha sah deui Hindu sah deui seluruh kafir nu teu percaya kana Al-Qur'anul kumaha bakalna sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun engke ku kaula bakal ditarik saeutik teh kalem teu sakaligus darjah ba'da darjah Masya Allah ditarik ka mana ya ditarik ilal hila karena rusak min haitsu la ya'lamun dengan caranya na teu nyaho kafir-kafir Mekah nu baheula teu percayaan ka Kangjeng Nabi teu percayaan ka Al-Qur'anul Karim nyana dagang maju nyana usaha maju nyana bisnis maju berbagai kaulinan keheureyan dunia mah maju maksudna naon dimajukeun teh ku Gusti Allah supaya nyana terlena dengan kemajuan dunia makin maju makin terpercaya ke Al-Quran makin maju makin ngabohongkeun ke Al-Quranul Karim makin merasakan mayapak dunia muyah mayeh bok di joro bok di pintu halayah di tengah maka jalan-jalan oh nyana ke Al-Quran kumaha tah lamun geus pokos kitu maju mobil aya di aing kendaraan aya di aing usaha aya di aing jabatan aya di aing ieu istana aya di aing awewe hayang nu kumaha ge aya di aing mana mungkin inget ke Al-Qur'an beuki kacau pikiran anak jauh karena percaya ke Al-Qur'an ngabohongkeun ka Al-Qur'an nyana teh mantep 100% terpercaya sama sekali sah Yahudi terpercaya sama sekali karena Al-Quran sah Nasrani terpercaya karena Al-Quran sama sekali sah Hindu Buddha Konghucu kumaha tabakalna sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun saeutik-saeutik bakal ditarik ku Gusti Allah dengan caranya na teu nyahoeun horenganan dunia mah dimomoy ku Gusti horeng geus dicilakakeun horenganan ku Gusti Allah teh haitsu la ya'lamun nyana teu nyahoeun dibongroy ku dunia horeng eusina mah cilaka siksa boh dunia boh akhirat sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun teu nyahoeun nyana kabir urang Amerika datang ke Indonesia usaha nyanajeun pabrik urang Vietnam urang dan Jepang datang ke urang nyanajeun pabrik urang Korea datang ke urang nyeun pabrik di urang teh usaha urang Cina teh datang ke urang teh dijadikeun lapangan kerja emang dibuka ku pemerintah teh silakan demi untuk maslahatan rakyatna kesejahteraan rakyatna ulah aya nu nganggur supaya nu nganggur bisa gawe datangnya na ka urang tuh nyeun pabrik egle uruwara weh nyeun deui ku ari cingluh bahasa gondrong cingluh baheula pabrik engsel terus kabelah dieuna nyeun pabrik deui kitu Pakpung Oil PPO Pakpung Oil teh terus kabelah dieuna pabrik-pabrik wah malaya Cina kuari Korea Amerika ge termasuk kumaha maju nyana mah sebab dimodalan ku negara datang ke orang teh nyukut duit negara
dengan caranya nate perjanjian jeung negara langsung nyin pabrik meuli tanah nyin pabrik buka lapangan kerja nya nama untung kajian kuku maga dimodalan kurang diamankan kurang dimajukan kurang nya nama ngan sakadar jadi hulu doang. Mana coba pabrik anu ngaran Haji Soleh iya juga nih mah pabrik mah Haji Makmun juga ciri mah Haji Arifin kabe iya nu si Teguan iya anu si gitu siang-siang melingseng anu si itu kabe Cina kabe tanah dia tanah Cilongok nu Cina kabe keptos Cina kabe kaete kabe nu Cina kabe kuari geus teu Cina dibere babari Cina mah lantaran ieu negara urangna babari jasa disogok tata langsung tata mah birokrasina babari jasanya maju kuari manusok gesian hotel di Jakarta teh orang kafir anu meuli mewah teh orang kafir restoran mewah anu dalalaharna orang kafir baju-baju nu mahal nu meulina teh orang kafir sepatu nu mahal nu meulina orang kafir hayang awewe nu kumaha bae di Indonesia aya orang kafir malulu kafir bongboy lantarannya anak teh percaya ka Al-Qur'anul Karim mungkin boro-boro ngadenge Quran ngadenge azan geus geus garieungeun nya nama huru-hara nu kamari gara-gara azan di Jakarta ge hampir-hampir bae namun di Jakarta suara azan geus teu meunang satu ketika orang Amerika bebeza bahwa kami tidak nyaman di Indonesia sebab ketika waktu-waktu tertentu terus-terusan banyak suara azan mohon ke pemerintah ya mohon supaya azan itu supaya tidak terdengar hampir-hampir pemerintah kapancing hampir-hampir di Jakarta ulah macam-macam 2 tahun yang lalu hampir kapancing hampir temenang ku nurut-nurut naka kafir begitu konsul jeung kiai di Jakarta jangan sembarangan kok suara adzan sampai nggak boleh keluar emang kenapa ini katanya banyak banget nggak luar negeri jangan supaya nggak ngedenger tuh bagaimana katanya tuh cak pemerintah atuh kalau nggak ngedenger mah gampang cocokin aja pakai timah ininya berapa orang sih orang kafir kakara digetak gitu pemerintah kakar kohe bila perusiana dicocokkan ku aing untung tak kiai Jakarta malah bejakeun kula ngaranna gagah hampir itu kos gitu coba lamun terus dicekel ku kafir ayo gerak ya Allah gubernur kafir kahandap kafir engke kujana dirobah lalaunan acak-acakan ujian. Nah secara dunia ya maju padahal sanastadrijuhum kes eker disungkul ku Gusti Allah diisidraj ditarik lalaunan ke arah cilaka maksudnya ke arah cilaka teh dek dikanarakakeun supaya mantepnya nanti percaya anak Al-Quran teu percaya anak Al-Quran nya bohong keudar nu kawari 70% kuari supaya 100% terlena nyana dengan dunia sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun nyana teu jahueun keur disungkun ku Gusti Allah mobil pangmewahna imah pangmewahna pakaian pangmewahna awewe pangmewahna pabrik pangmajuna horegan keur disungkun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam sing ade urang ge sarua bae lantaran Sayyidina Umar teh waktu keur nyerang Kisra dina kitab Bukhari caritakeun lamma humilailai barang dibikeun ka kawasan ka Sayyidina Umar lantaran diserang ku Sayyidina Umar Kisra eta teh eleh haju menang Sayyidina Umar teh berikut jeung para tentara-tentarana akhirnya kapan istana dikuasai ku Sayyidina Umar harta bendana gonimahna loba diboyong ka Madinah harta bendana segala rupaya dimimiti alat-alat perang anu canggih saat eta kendaraan saat eta panghebatna uang dirham urang dinar loba luar biasa perhiasan-perhiasan berikut pakaian-pakaian perang loba jasa dibawa ke Madinah kumaha Kang Sayyidina Umar ngadoana
Sidina Umar mangadoa teh Gusti kuari segala rupa aya ya alat perang segala rupa aya kendaraan segala rupa aya mewah segala rupa uang emas dinar perak jeung segala aya hayang dahar teh hese hayang nginum teh hese Gusti besi jadi sungkunan ngadoa Sidina Umar mah ngadoana Allahumma inni a'udzubika min an akuna mustadrajan fa inni sami'tu taqulu sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sidina Umar mah ngomong ngadoana kos gitu. Allahumma ya Allah inni a'udzubika sayyana kaula ngalindung ka Gusti anakuna mustadrajan tina yen nabi teh disungkun ku Gusti besi teh jadi sungkunan harta teh lantaran abdi nguping ucapan Gusti sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun ku ayana sakitu Gusti bere hata abdi ulah resep saeutik-eutik acan kana dunia. Sidina Umar tuh jadi hati ada sakitu lobana bagikeun gonimah teu hayang saeutik-eutik acan aman negara lantaran jelemana teu hayang kadatangan ku dunia tina sawarehna kiai anu bakal naon kitu ngaranna aman di akhiratna bakal langsung ka surga di mana-mana aya dunia suka imahna cerik besi dunia jadi istidraj lamun tas gariung aju aya nu mere amplop 10 juta 20 juta nya nama cerik atawa 5 juta Gusti besi dunia nu dibawa ku abdi asup ka imah abdi besi jadi sungku nanti Gusti tah mates pidato teh cerik ka Gusti Allah percis kos eta bae jatuh pernah cerik ya Allah ya Rabbi Gusti abdi teh ceramah Gusti aju dibere nangan 2 juta padahal pasaran abdi 5 juta segruk cerik goblok tuh udah kuwadi aduh Masya Allah karim urang wajib cerikan teh saeutik Sidina Umar mah cerita besi asup ka imah dunia teh ulama anu jelas-jelas bakal ka sorga ketika dunia asup ka imahna cerik besi istidraj. Ya Allah urang mah golosor cau alhamdulillah nu kamari ge can beak golosor deui apel alhamdulillah masyaallah golosor deui kitu anggur alhamdulillah bo di imahna sakumaha toko buah-buahan haju maksudna masalah kos kitu mah jaki kiriman Allah ieu mawa sajan sakilo kan jadi loba tapi nyana bunga celaka kudu kumaha tuh Sidina Umar ya Allah ya Rabbi ku abdi geus dibikenan bae ge di dahar sadaekna ku jelema ku tamu-tamu tapi Gusti ngiriman dia besi dijadikan istidraj bae Gusti ya Allah ya Rabbi ulah Gusti jadikan istidraj bere abdi ulah resep kada dunia kos kitu nyanggakeun sadaya-daya teh urusan Gusti masyaallah Gusti kamari mah rada loba kok ayeuna saeutik Gusti siapa goreng tungtung na cak Allah teh ya tuh ngarada resep teh atawa ulah tuh andak lamun urang ngariung aja tadi bare berkat alhamdulillah Masya Allah nuhun Gusti berarti Gusti ngajagaan dunia ka diri abdi boro-boro dibawa ka imah abdi sangkilang minum ge garokon teu Gusti ieu beneran abdi bener-bener dijaga ku Gusti 3 kali bae kieu abdi ka rumah sakit Gusti tolong tuh budak nggak doa anak kos gitu piisineun tuh urang walaupun bag loba berkat alhamdulillah ba istidraj rasakeun ge dahar sanggeus sadahar kemudian nginum terus orang sare bisa tahajud henteu lamun eta teu bisa tahajud berarti makanan teu beres urang mah teu pernah kitu Pak alhamdulillah bu putih dahar berkat subuh ge kaliwat bu mantap jasa tambah berkat tolong seuri deui goblok jasa maksudnya ayah jelema anak kuari ge ya Allah mal jauh ti si eta lah kuduna makan merenung ketika dek di dahar urang dek di dahar Gusti isi istidraj lain masakan nama bagus jeung euna bisa moal ya abdi hudang Gusti Masya Allah andai kata ieu makanan haji bisa hudang berarti bagus Gusti andai kata ieu teu bisa wallahu alam Gusti
abdi teu nyaho saha nu masakna kumaha meulina make duitna kumaha teu apa tapi mamalana kan ka abdi lamun teh mah ieu duitna dipake meulina teu beres masakna teu beres atuh pan dibikeun ka abdi sarua jeung diracun abdi Gusti ya Allah ya Rabbi nu ngomong ka situ Allah macan ngadenge cili aing segede kieu can ngadenge encan ya nama huahe geus beres dahar itu be kan bungkus deui nu eta we huk aduh bang nu batur ge kunyana cek aya ge eta mah bagian abdi lah sia mah kudu pohara masyaallah eta mah ngaranna kieu berkat iya walladzina kadzabu ari jelema nu ngabohongkeun khususna lima kaum seluruh para kufar eta teh horenganan keur ditarik saketik saeutik ku Gusti Allah aya anu ditarik saeutik istisad naik ka luhur sapalkah satahap blok aya di luhur aya anu turun ka handap sapalkah sadarajat sapalkah dek ka handap istidraj teh ditarik saeutik imah ditarik ka luhur naik wa imah ditarik ka handap turun istidraj masyaallah urang lamun ngaji ngaji bahasa Arab hese al istidraj huwa naqlu darjatan ba'da ukhra min uluwin ila asfala wa bil aksi maksudna pindah istidraj teh saeutik satahap lamun dina tangga mah sanaon tangarana sanaon tah urang nentak lamun Sunda mah satetece di urang mana anak tangga mah eta anak tangga setangga itu mah barang Betawi urang di urang naon sana saundak mah iku mah wong Jawa saundak gitu ih mengonon sih mah ge iya iki mah bahasa kita apa iku saya bodoh saranti itu jauh lah ngomong naisin awak bahas ya mah eta teh aya nu ti handap ka luhur aya nu ti luhur ka handap istidraj ngaranna maksudna ditarik saeutik lalaunan aya jelema ku ari ngaji lalaunan saminggu sakali keur ditarik ku Gusti Allah dikaluhurkeun tina tatadina bodoh supaya ulah betah dina kabodohan rada pinter kabelah ditu lah mantep ngajina unggal poe naik komo santri mah setik 10 tahun ternyata bisa maca ieu eta istidraj ditarik setik ibadah sarua ibadah ge sarua bae anu tatadina urang teh ibadah biasa bae ku ari mah beki yakin datang ka makom yakin eta ditaekeun ku Allah setik ku gara-gara nyanana micenan karesep dunia mimiti tatadina masuk resep radal keluar ku ari mah geus ditahan teh hayang tadi nama setik rada daek ngumpul-ngumpulkeun dunia ku ari mah geus diasing-asingkeun tayang setik kabelah dieuna terus bareana berusaha ulah resep saya moal bisa sekaligus mungkin bae 5-10 tahun karakter bae biasa bae menyikapi dunia teh horenganan permainan dunia mah ja horenganan nang Allah geus dibagi-bagi ku Gusti Allah usaha teu usaha ge sakitu mah sakitu benah nu qasamna bainahu kuari ge saya dinamakom yakin ditarik ke Gusti Allah daek tak jadilah solihin istidraj naiklah tak jadilah wali Masya Allah minta sekaligus salaunan istidraj aya deui eta mah walladzina kadzabu ya majalma anu ngabohongkeun ka Allah kiai teh kan numantak dikiaikeun ke bisa ngaji numantak dituturkeun ku masyarakat teh lantaran boga pangaruh aya ilmuannya geus dikiaikeun ku masyarakat teh kiai ngimaman mangga kiai ngariung kiai nu mimpin mangga kiai ala kadar ngomong mangga dikiaikeun
kuari mah pangaruhna rada gede manehanna rada gede alhamdulillah kamana-mana loba nu ngundang nyana lantaran dikiaikeun alhamdulillah kaambeu ku pamarentah alhamdulillah disilaturahmian ku kandidat-kandidat ku ketua-ketua partai sakali sasalaman 1 juta engke 2 juta ke 3 juta kaditu namanya luluh bungahnya dibere duit kos kitu ge teh nyaho asal usulna eta nyana ti mana nu sabenerna ti mana henteu penting mah aya bae tah kuarinya ditita kampanye naik ka panggung langsung dulur endek nurut ka sadeui lamun lain ka kiai aturan tuturkeun bae kula ieu ieu melalui pertimbangan Al-Qur'an Al-Qur'anul Karim ieu nya ulah salah pilihlah tah ieu Golkar lantaran Golkar mah bisa pake nyiuhan iyalah golongan karya nah yuk ndek nurut ka sadeui urang keur ngabangun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun keur ditarik dibetot ku Gusti Allah dikahandapkeun nyana teu nyaho nu kamari di kiai-kiai kuari rada bau kiai si kitu kamari mah boh hebat saya kiai di situ aya para kiai boh kiai eta hebat kuari mah kiai si kitu beda tuh 2 kali kiai gitu dah kiai gitu tuh kuda bagus 2 kali kuda bagus handle tabakos gitu mah tapi kiai bagus bahaya ya bahaya tah sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun ngagesle kuari kiai anu asup ka partai kiai asup anu ka Golkar terutama deuleukeun di Kabupaten Pandeglang saksian di Kabupaten Serang Ambalaya di Kabupaten Tangerang sepengalaman kaula kula di Bandung di Garut di Tasikmalaya eta teh anyana teh bunga nu dibere mobil nu dibere motor nu dikamekakeun kemudian nu dibangun majelis salimna jeung pondok pasantrenna eta teh keur dibongbroy disidrat ku Gusti Allah horenganan sanastadrijuhum keur ditarik setik dibetot mun tadi mah teh handap ka luhur jadi solihin teh handap ka luhur jadi wali ku ari batiluhur nu tadina kiai jadi ku ari kiai ngagejret blek kahandap nu ngaji tutup tinggal bae nyana suuzon ka jelema nu magahan ngaji teh pesimis gara-gara sia lain kitu pagawean nyana diistidrat ku Gusti Allah santri baralik plak tinggal moh kuari mah 2 tingkat 3 tingkat majelis talimna loba gede tapi nu ngaji kuari mah pondok pesantren 2 tingkat santrina beda ngomongna ai kamari mah macalab diatun lamanawiyatun wa tutanawa samayatu kuari mah lain deui kotok negeri diganti sabaraha pondok pesantren nu santrina jadi hayam negeri sabaraha pondok pesantren anu kuari eta teh diistidrat ieu ayatna ieu bacakeun di hareupeun Kiai Mui bacakeun di hareupeun Kiai Golkar bacakeun di hareupeun kiai anu sok di partai walladzina kazzabu bi ayatina jelema-jelema kiai anu ngabohongkeun kana ayat ngabohongkeun sekaligus henteu tapi menyalahgunakeun kana ayat sanastadrijuhum ieu teh bakal ditarik ku Gusti Allah saeutik min haitsu la ya'lamun nya mah henteu nyahoan dengan cara teu nyahoan horenganan keur dibetot ka handap kamari mah manggung di luhur kuari geus aya ngagedep le di handap tetep bae hayang dikiaikeun ku batur lamun ditanya teh di kiai nya nama marah padahal mah santri teu boga pangajian deuk kumaha tuh tapi tetep bae lamun teh dikiaikeun marah goblok sia kiai aing teh kiai emang aya santri kiai boga pangajian henteu mana tuh hayang kiai bae tetep dipertahankeun ku aing bae pan ai kiai mah meureun boga pangajian kiai boga santri eta kiai aya majelis taklim aya pondok eta ngaran kiai aya santrian kuari mah santri baralik bubar kabeh haju kuari majelis taklim na ge geus seueuh haju nyanana magahan ngaji ge geus henteu haju manehna tetep bae hayang di kiai-kiai eta kan disidratkan ku Gusti Allah bacakeun ayat ieu ka kieu modal kos kitu maksudna kumaha abeh merenung nyana aing ieu
datang ke kiai kuari gencang encar ngerasa salah bahwa nyana asup ka Golkar gu goblok-goblok dak kiai eta ku tolol-tolol lah kiai kau tidak buka hatena tidak pan aya anu sadar mah masyaallah nya padahal mah ilmu patul muin aya di aing tafsir aya di aing tapi boro-boro batur aing ge teu make berarti aing ieu meureunnanan ka hijab ku Gusti Allah dihijab iku nafsu aing kamari meureun aing ka partai Gusti hampura Gusti mudah-mudahan abdi kapake di Gusti tah mah tolol mah ka situ sanastadriju teu daekeun malah kuari mah geus dagang kiai nage boga warung tapi tetep bae lo mau ditanya mah aja kemana goblok mah haji kiai tolol sih mungkin bener marah kene mah marah eta sanastadrijum ta tegas jasa ieu ayat tegas jasa tegas jasa sanastadrijum min haitsu la ya'lamu masyaallah istidraj Gusti Allah ya Allah ya Rabbi baheula keur boga pondok pesantren salap mah manehanna pada santri aya 10 aya 20 sengit kadengena bagus kadengena mun ngomong didengekeun bari dipake haji mun aya riung-riunganna tuku batur teh ya gitu naon ngaranna diondang malah teu kaladenan ondangan teh malah loba anu teu diijabah lantaran ngarasa capek jakerna Allah ieu tapi sengit lalaunan ngagesernya na jadi muitak mui sibuk mobil jadi boga padahal istidraj imah jadi bagus padahal istidraj kuari mah make calana dan lain sebagainya padahal mah santri balik pengajian eueuh nyana teh gupak dirinya keur istidraj ditarik dikahandapkeun set jante min haitsu la ya'lamun emang teu nyahoeun ieu dengan cara teu nyahoeun nyana ge teu nyahoeun tinggal introspeksi orang aing sih cerita kenapa diturunkan ya masya Allah kari bisa etik jelema teh nu sekarang itu tapi lamun haju inget lah lain jalan aing ya lain jalan aing lempengkeun deui boga kalakina wajib aja alhamdulillah barang asup di partai mah ieu motor-motor bae mah boga motor istidraj kamari mah ngan boga motor doang cenah kerja di santri biasa kuari mah barang asup ka Golkar mah kok jadi mobil istidraj merekan dihandap mobil istidraj siapa aing ngahina baca kiai ayat walladzina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum eta mah jang kafir aing mah lain kafir lain naon ieu mah lain kafir mah tapi ulama salafus salih ieu teh ya ngajelaskeun lain ka kafir bae kiai nu nyalagunakeun ngabohongkeun ayat anu tatadina ayat teh jang neangan ridho Allah kuari pake neangan apansa neangan posoan neangan berkat tah ieu ayat sanastadrijuhum kiai anu ngariung hayang berkat tadi bere tulis di hadapna berkat istidraj beresnes aduh ieu mah lain istidraj ieu anu belah dieu mah raja istidraj rajana aja setan geus jadi raja pandangan kudu istidraj ge raja parah urang lamun digulak-gilak saayat bae ge ya karim masyaallah horenganan Masya Allah istidraj tuh Islam mulai orang jadi kiai ketika aya dunia suka imah orang tah iya dunia mun duit teh mamun makanan teh amat tenden urang na diuk we di meja renungkeun ka Allah Gusti ieu teh duit istidraj apa lagi istidraj teh naikkeun abdi ka luhur apa nu ngahandapkeun abdi ti luhur ka handap abdi kan teu apal ieu duit teh ti mana usahana naon nyana renungkeun ku urang teh ieu mah teh pamarentah mun ti pamarentah mutlak tah mah geus tah mah ngagejretkeun kadaya kecuali sia aing bajar bebeneran nya sia kagetnya aing bebeneran sebenarnya mah hayu babarangan ke Allah ulah make jeung hayang duit pamarentah ulah cenah lah ki uci mah teu nyahoeun cenah dalilna leg-leg ku sia dalil leg-leg ku sia dalil leg
kena jadi orek koros ya. Mal beres mantek kula mah eta aya gambar di jualan kula mah di Banten aya gambar kula mah isin cerik kula terus ka ditu ka mana ka Pulau Cangkir kamari aya gambar kula di jualan. Aduh cek kula teh maksudna aing dibere henteu ku sia. Ya Allah deres mun bagi dua mah kitu tah yang itu kan. Aya jelema tamu ti Jawa Timur ti Ampel gak kula aju mawa poe eta kos-kos Almenak kula ditanya nyana bebeja teh si Ampel itu apa? Ini gambar kiai. Kiai siapa? Kiai. Coba lihat sini di dia aja. Heuh mah gambar ai. Belinya di mana? Saya beli di Ampel. Masya Allah. Beli di Ampel sih jauh amat atuh iya ai ieu. Berapa duit segitu tuh? Bilangnya sono bagi dua gitu. Di Banten kula ke Banten ya gambar kula mas isin ulah isin bung kemudian atuh di Pulau Cangkir Ambalaya kula isin ja anu bebeja kelas di Cirebon meuli gambar kula eta kan nu kanyahoan bae nu teu nyaho mah loba jasa beureun jutaan puluhan juta nyana boga kauntungan aing tilok dibere. Hayang embung dijualan kebeneran aya pondok pesantren meureun waktu kula nikahkeun aja dipoto jeung eta kiai kemudian kunyana dicitak jadilah almenak ngan eta almenak aju aya nu mawa ka kula aju ku kula dibejakeun ka nyana ulah aing materi dot hayang ulah almenak nu aya gambar aingan ulah. Jadi cenah kiai, ieu kan untuk pondok pesantren, teu aing mah teu hayang nyumbang ka pondok pesantren kos kitu teu hayang geus beres. Cenah atuh moal maju kajen teu maju ge aya aingan mah embung aing mah. Embung aing mah. Engkena kusia beres tanggal ju disoekeun. Ieu kusia pake bungkus tarasi, budak. Ulah cak pamajikan, sedihkeun beureun pamajikan, cak nu bogoheun ka kula coba. Emang lu boga tuh loba. Aduh ini kekasihku cekiana. Tah embung mantak ge. Nah beusi mau beusi aya gambar. Andai kata aya kulaan di dinya teh jeung Rano Karno atawa jeung WH atawa jeung saha bae. Kemudian ditempelkeun teu ridho dunia akhirat kula. Teu ridho embung. Kula mah dibere embung teh heran. Ini lillahi ta'ala embung lamun kula hayang mah tuh kula bae nempelkeun sorangan ieu gambar aing ya. Tempelkeun dirinya ketua seluruh organisasi sadunia beres. Tempelkeun dirinya di handapna aya deui Haji Pendi inilah wakil juri beres. Kula mah eta masuk dipoto ge keur mah hayang keur mah kuari dibere embung. Kuari dibere embung anu moto loba jasa keur mah emang hayang keur mah. Kuari mah embung dibere embung tah ku Allah teh dibere embung. Lamun lain gitu mah jeung ahli Allah ngarendeng jeung Habib Lutfi dipoto kajeun ieu mah jang sakadar deudeuleun oh iya Habib lain deuleu kula na leuleuh Habib. Aing nama teu kudu deuleu dipoto aing mah deuleu. Ieu aing ye gitu tah. Jeung saya Aziz dipoto jeung saya Fadil dipoto jeung kiai kajen teh masa kadar kenang-kenangan doa bahwa ieu jang syahid ke di akhirat mun Habib Lutfi mau atunya nama turunan Kangjeng Nabi ye Syekh Aziz ge Habib kan eta turunan Kangjeng Nabi ye kayaknya neuleuh wah ini yang pernah dipoto sama saya nih nah enggak Haji Pendenya ini saya juga dipoto enggak itu mah kepoto enggak maksud saya katanya lain itu mah cuman blitnya aja ke situ ntar sebenarnya guys seru nah iya sih aya almenak aja aya gambar gua embung maksudnya embung bae dibere embung belah keur punya orang waktu kula ka santri itu aya almenak obat dicegah ulah bejakeun ulah alhamdulillah
engke bisi timbul deui bab guari loba ya aya pondok pesantren modern pernah jeung kula naon kitu ngaranna nikahkeun dipoto aya kula geus jadi tah geus jadi ngan tinggal nyebarkeun doang untung katahan ulah terido kalau embung di mereka embung itu kumaha tuh ceknya gimana kalau bagi dua tahu tah kalau bagi dua tahu dah kalau begitu mah atuh teu sabira duit albenak sabaraha duit sih aing mah sakali ngadoa bru ye teu albenak mah kudu dijualan angel boga duit teh ya ani ngadoa ka Gusti Allah ya Allah minta samilia bang samilia beres geus seheotan deui atuh kan embung aing ngadoa duit naonan atuh teh hayang lamun teh mah hayang bisa insyaallah sabira kos kitu atuh lah atuh dah asal dipenta bae Allah kan bebarengan jeung urang bahagia nyaho ka Allah teh allazi khalaqas samawati wal ardh urang senang lantaran Allah teh maha qahar maha jabbar maha ghafur maha rahman maha somad maha somad maha rohim tah eta pangeran anu sugih nu gagah teh bareng jeung urang jih urang diuk bareng jeung urang didieukeun ku Allah urang leumpang bareng jeung urang bareng jeung Allah gerak urang nangerkeun Allah cicing urang atuh berarti Allah cicing innallaha ma'ana penta teu kudu gandeng-gandeng ja Allah anu ngahirupan urang nu ngarasapaskeun ka luhur kahandap urang tinggal ngadoa we ya Allah butuh duit samiliar mal kebal cak Allah cokot tuh di ditu tuh embung kudu nyokot mah kudu ragag bae dek sia ditimpa eta mah gagaran duit onam bel kumaha lamun menta mobil aja mobil ragag orang bentah sia minta mobil ku yang dibere modar sia bukan cerita nu bodoh mah kos kitu atuh lain kitu ngadoa teh diijabah jeung henteu karasa apa henteu itu eta pertanyaan ahli marifat kiai urang lamun minta hampura ka Allah eta dihampura jeung henteu karasa tah henteu karasa kumaha sih bisa karasana eta panjang dongengna kiai lamun urang ngadoa diijabah jeung teu diijabahna karasa ya urang hadiah ka ahli Allah set antara hadir jeung teu hadir atuh karasa kumaha cenah kieu mun hayang ngarasakeun tanyakeun Haji Pendi nyana ge osok ge aja hadiah teh langsung aya naon iku di luhur ya raja kuntilanak ya aja kasurupan nyana atuh karasa jadi itu supaya hayang karasa gitu eta lah nu hese perjalanan kitu nu hese malah urang isin ka Allah embung ngadoa nanti sekali-sekali lamun keur ka ponto lah minta bae Gusti misalnya aya acara kemudian hujan berbagai ieu teh antara penta atawa ulah teh kan urang mikir lah pikir ka Allah isin teh ya isin teh ieu teh manfaat apa henteu sekali-sekali bandek nganasehatan jelema ye Gusti menta bae ya supaya hujan teh eureun rasa kedeuk eta doana mah eta teh ya Rabbi firli wali walidayya warhamma kama rabbayani shaghira set hujan eureun tuh pas mana juri ngomong emang kumaha gitu bisa kos gitu nu keur ieu didongengkeun teh ya Syekh Nawawi di Mekah teh kapan hari teh naon gara-gara panas kiai ti Mesir kiai di mana menta hujan eueuh diijabah aya dongengna Syekh Nawawi cenah Nawawi Tanara Ban Al-Bantani panggil teu berupa kiai nyana kulantaran didesak nita dititah ku raja akhirnya jana ngadoa doana eta Rabbi firli wali walidayya warhamma kama rabbayani shaghira hujan ngecek bae hujan sapoe hujan dua poe hujan tilu poe hujan saya nawaina kabur woi cak urang Arab ieu hujan teu eureun-eureun ibahaya ieu mun kos kieu bae
coba kiai ti Mesir, kiai ti Turki, kiai ti berbagai kiai ngadoa tetep bae hujan teu tiba kudu Nawawi deui bae teangan saya Nawawi aya di Sibamir tempatna kan di Sibamir dinya Sibamir tah urang lamun ke Mekah ka ieu Maulid Nabi teu kitu ngaranna Sibamir eta tah tempat saya Nawawi di dinya. Nah lamun ka belah dieu tah sep ngaranna Sibali lamun ka belah ditu ngaranna ieu ka kitu ngaranna ngenan kitu ngaranna Jihad Sud tuh Ustaz lamun kali itu kok kaler ieu ngaranna kitu misbalah hiji misbalah dua misbalah khusus bakutmah lamun ka belah dieu karena tah eta Jarwal lamun kali itu sot itu Ajiziyah eta nu kuari juara rauh jasa eta di mana eta mah di tungtung dunia jauh kuari mah. Nah saya Nawawi dipanggil aya keur ngaringkuk be rasanya aing dipanggil dia bener bae Nawawi mohon maaf supaya ieu hujan eureun deui coba doa deui nah doa deui Rabbighfir warham wali walidayya warhamma kama rabbayani shaghir Rabbighfir li wali walidayya warhamma kama asmarat eureun cak urang Arab eta keneh doana heuh eta keneh ti hese naon hubunganna doa eta jeung hujan coba ge hayu dia tambah Rabbighfir jauh jasa nah wali mah kos kitu tapi aya rahasia-rahasiana nu kukulang pernah didongengkeun da harita aya anu di bere doa aju katinggalin teh eta sarua bae Syekh Nawawi teh wali geus lamun dibere ku wali mah ulah sok nawar-nawar ulah tah eta wirid gua cenah hayang ka awewe tah baca eta baca padahal hubunganna jadi daekeun aja orang mang-mang ini mah jauh hubungan karena mahbubah mal manjur ulah asal diberi kuali ya beres ya nah iya kan murid torikoh teh nu hese ge nyana yakin tuh bahwa urang teh guru nyana eta nu hese ge ini sakadar kaduluna bagus-bagus bae mah lain kitu pan guru torikoh mah ngatak dek merena hese nyana yakin teu si ka aing bahwa aing mursyid mun cara guru torikoh teh mun cara teh mah lamun nyana ncan yakin moal dibere moal aya sadunya nu mere moal aya guru torikoh kitu mun geus yakin karak mata kaya anu 5 tahun 6 tahun 7 tahun teu dibere-bere aya zikir biasa mah tuh biasa bae ngan bertorikohna satungtung can yakin moal sebab naon engke nyana can caya kumaha lamun kadeuleukeun teu salat misalna kadeuleukeun kadeuleu aurat kadeuleukeun kan macem-macem ieu mah lain mursyid mal beres misalna kan guru torikoh mah aya fana dan lain sebagainya kos aya 2 jelema panjang bae tungtung nama aya hiji jelema sia lamun hayang jelema kudu neangan mutiara lamun geus kapanggih ku jeung mutiara kakarak sia jadi jelema 2 jelema penafsiranana beda nu ieu mah nu pertama penafsiranna mutiara asli batu nu ieu mah mutiara makrifat beda jalan nu ieu mah tuh terus bae neangan ka laut neangan mutiara beda jalan nu ieu mah terus bae ke pesantren majelis taklim laporan 2 nana nu ieu mah mutiara asli nu ieu mah mawa makrifat kakarak padahal guru da eta keneh beda keyakinan beda datang tuh nu ieu mah yakinna bahwa nyana teh lantaran tatarina ge hayang dunia tafsiran nyana teangan mutiara beneran nu ieu mah datangna lantaran hayang husul ilallah ketika teangan mutiara marifat jelema eta keneh mursyidna berbagai keyakinan murid nu datang beda engke bakal mantak di akhirat aya mursyid guru mursyid muridna nu ieu ka neraka nu ieu ka surga mursyidna nyana keneh la ilaha illallah bareng tapi nu ieu ka surga nu ieu ka neraka protes ka neraka masa sih guru kula eta keneh dikira eta keneh tapi kok ieu kula maka neraka kakarak diproses panjang da dongeng nangke engke insyaallah mun ka umuran ku eta ieu mah wa umli lahum inna kaidi matin wa umli jeung bukula diserentekeun dingkekeun diakhirkeun henteu disiksa di dunia dibohong brei ku dunia sebagai sidraj horengan dek dicilakakeun alas cak Gusti Allah aing ngomong sanas tadrijuhum min haitsu la ya'lamun bakal ditarik satik-satik eta adalah merupakan ucapan Allah rencana
Rabbana Allah sanastadrijum saetik-saetik kuring bakal digeslekeun inna kaidi matin sajajar rencana aing panjang upaya aing kahayang aing dek di istidraj matin kuat ca nu bisa ngalawan aing moal bisa sia Yahudi nu matak ngalawan ka muslimin mukminin emang ku aing dek digeslekeun ka neraka di istidraj inna kaidi matin Nasrani nu matak keukeul bae ngalawan ka mukminin emang nyana ku aing teh dek dikanerakakeun inna kaidi matin rencana aing kuat nyana dikanerakakeun datang ke perang jeung mukminin kitu kene kiai-kiai anu ku aing dek dicilakakeun Quran aya di nyana hadis aya di nyana tapi ku aing dek dicilakakeun inna kaidi matin di istidraj ku aing moal bisa kumaha nyana inna kaidi matin rencana aing panjang upaya aing kuat sah bisa ngalawan kunaon maksud kita nafsu nyana ketika jadi kiai asa jadi kiai nafsu nyana ketika jadi kiai asa mulia nafsu nyana ketika jadi kiai asa agung nafsu nyana ketika jadi kiai asa jadi raja ieulah hijab cilaka nyana mata hayang diundang ku bupati ku wali kota ku gubernur kos kitu mah cilaka kumaha teh lamun urang teh hayang jadi ondak masalah aja cara diberi duit bermasalah eta terus itu mantap ulama embung dipanggil gak bisa diberi duit kumaha cara lamun tadi diberi duit masalah tadi diberi duit mah aja kumaha tuh lamun diberi analitik bermasalah ulah dunia mah dunia hina lamun urang geus ngucapkeun inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh ini sanyana kaula wajjahtu ngahareup abdi teh wajhiya ngahareupeun diri abdi lilladzi ka Allah fataras samawati wal ardh nu nyieun langit bumi katut eusin abdi teh dadamelan Gusti hirup abdi teh pamere Gusti tanaga abdi teh pamere Gusti robah abdi cicing abdi teh anu Gusti sanajan embung-embungan ge wayah muriang mah muriang bae sanajan embung-embungan ge wayah paeh mah paeh bae abdi ridho Gusti dihukuman ku Gusti cak Gusti salat wajib cak Gusti minuman haram cak Gusti zina haram cak Gusti maling haram abdi ridho diparentah ku Gusti ulah-ulah ning kakarak salat berang ting abdi ridho ulah-ulah kakarak ngaji perang abdi ridho Gusti paeh misalna atau emang dititah ku Gusti dek balik ka Gusti abdi siap perang nyawa taruhanana ta eta inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan muslima abdi condong tur pasrah wa ma ana minal musyrikin sama sekali abdi henteu nyekutukeun teu ngaduakeun ngatilukeun tuh masyaallah aing ngomong ini wajjahtu wajhiya giliran bae ngahareupan awewe di kiceupan aduh ditajakeun nomor HP anak dikontrakan mana neng bangun rada lain deui neng beda jeung nu di imah mah jiprud rarasaan siapa jeung ngepek gitu Pak tuh eta ini wajjahtu na mana lamun urang inget ka ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh urang teh percaya ka Allah dengan penuh keyakinan pasrah ka Allah diatur ku Allah siap abdi siap diatur ku Gusti nu wajib abdi rek dilaksanakeun nu haram ku abdi bade dijawat abdi siap jamual kebal sapira salila di dunia doang bakal balik ka lemur abdi nu asli geus loba nu kadeuleu jeung nu kasaksian ku abdi pararae bahkan dulur abdi adi abdi geus paeh tila bahkan tatangga abdi geus paeh bahkan incu abdi geus paeh tila meureun incu teh ieu di kuburan ngarep-ngarep bapak kolot iraha ka dieu geus paruti tabuhut bapak kolot teh geus kitu anak incu geus kituan we asal liwat dekat kuburan Lot kasih mana Lot gara ka dia Lot
nginahin di jero kuburan malot aya bodem lot tetangga ge sagede olot di bodem komo olot beureun lot geraka dia lot nya nangis kikituan bae tah masyaallah ye jadi ayana bab hudud lain berarti syariat kejam ieu teh bentuk larangan ulah atuh ieu mah urang nu mantak ngarasa kejem so teh hayang endeuh nu mantak eta tinggal urang arahkeun diri urang nafsu urang diarahkeun ku urang supaya nurut ka Allah tinggal eta tugas urang tugas urang mah tinggal ngalah ke nafsu cak itu doang nah Bayin kholat maka lamun sepi iman mutasil min hafizin tinu ngajaga ai mama rarapet cara di lembur urang kuari kamari manyaritakeun imah anu nunglan anu misah bulakan kuari mah imah ngahiji lembur berarti lu disebut imah ngahiji teh salembur teh loba jasa imah teh bahkan meureun kuari mah bisa disebutkeun geus lain lembur misah-misah imah ngahiji satembok kuduaan tapi teu wau satembok teu wau nyana-nyana urang-urang satembok kajahoan satembokna lamun urang maku belah dieu nongol ka ditu cek nu belah ditu sial maku pajang-pajang teuing teh si jelema dia aing-aing siap bawa dibales ya kajian hukum lagi isuk nanya nama aku deui ka dinya tek cek nu belah di nonjol panjang amat satembok dua eta sarajan satembok dua jan pugu wau sebab pindah-pindah panjenengan sing hade wari masyaallah motor penting sugan ka ieu mah sepeda sugan ka ieu mah mobil sugan ka garasi barang-barang pepoyan-pepoyan sugan anak kotok giring-giring ayo ka dinya ka tempatna beres kunci aman beres aman jadi urang teh jadi barang-barang teh disimpen di tempatna atuh motor aya di imah sepeda aya di imah anak kotok jeung kotokna aya di sayangna di kandangna gitu keneh popoyan-popoyan araya kabeh mobil di garasi urangna aya di imah alhamdulillah aman anak urang mah kabur tuh cak babana ai motor aya sepeda aya mobil aya alhamdulillah geus kunci garasina aya geus kabeh geus aya anak urang mah tadi ngaleos bah di ka mana cenah nyaho jeung lalaki geus kajeun lah aman paling ge balik reuneuh eta di kumaha tuh anak kotok mah aya anak kotok dikandangkeun aya anak urang nu awewe di bawah cocodot Masya Allah karim baheula mah pantes teh akan ini teh pantes mawa kokoprak teh cam hei bagri ya geus ulah arulin bae sareng main gobak sareng naon balik bagri sandek alas ya hei mandi eta budak kolot teh kos kitu kadeuleukeun jasa eta kuari nini make kutang samping dari ka dieu ya Allah bu kerewi ganda anu geus beureum aya koneng aya bukna ge putih aya mun urang kapanggih duaan mah sieun ieu asana kurir jurig newo-newo teh ieu tapi nya eta pantes jasa man bari mah kokoprak teh gitu cok main gobak eureun maghrib tuh suara adzan bisa kumaha sandek kalas ya ku kelong sia balik ngamping eta ku nini bae ku nini baralik bodak baralik marandi se bari diomongan ku kolotna sia maghrib barek balik can mandi can dahar sia keur mandi dahar salat batir titah
eta ge tolol ge kalau baheula tah mandi sia mandi maghrib mandi dah tas mandi teh pendalahar dari lembur teh eta salat teu sarua bae teh dititah jabapana gitu salat ieu tapi kan aman araya di imah masya Allah kuari barang mah dikajero-jerokeun segala rupa anak diabu ya Allah sazaman horegana aduh urang ngarempan jasa ayeuna Inggris jasa masya Allah kuari urusan kemah urang lamun nyaritakeun kemah camping teh eta teh budak sakola itu baheula mah di Garut di Bandung mun tamat SMA camping atawa libur panjang camping ai di urang mah anyar-anyar camping teh anyar-anyar eta ge ayana di anu make baju seragamna coklat teh naon kareh atuh pramuka sih masya Allah mah nyaing teu nyaho ya Allah pramuka bener ya Allah tah aya teh camping teh urang di urang pramuka Bandung mah Garut mah Tasik mah Ciamis mah tiba heula kararemping teh camping-campingan mawa kemah eta teh geus tradisi parahyangan di itu teh aya Citanduy nyeun kemah di sisi Citanduy sapuluhan didinya teh 3 poe balik 7 nu 3 kanyut Bandung eta kok gitu Bandung situ Patenggang gari itu teh ya dieun nyeun kemah di sisi kitu tangkal teh Ciis mangganing eta teh budak sakola nu baraheula mah encan tertata seperti ayeuna gugulingan brus ka situ kadinya baheula mah tahun 88 hiji teh encan seperti ayeuna situ Patenggang Cibodas kemah eta lah pagawean urang Bandung Garut Tasik Ciamis sebabnya namakan sibuk sapopoena sakola anu SD anu SD mancan wayah SMP mulai SMP SMA diporsir otak teh urang Bandung mah urang Garut mah Tasik mah nosek disebut kota pelajar ieu teh diporsir nu matak aya lajang rine seminggu nyana kemah untuk menenangkan pikiran kumu mahasiswa mah teh minggu mantap ka Sukabumi ka dieu ka kitu ka nu kula poho teh ngaranna itu ka Sukabumi dan lain-lain sebagainya tah eta teh urang Bandung mah kari itu lantaran urang Tangerang mah belajarna saaya-aya Tangerang Serang Pandeglang wis setipe ge mengkono niku wis atuh aya aturan sakola 2 poe saminggu henteu ieu urang Tangerang mah kos karena itu 2 poe sakola saminggu henteu tapi naik hayang tolol teh gitu tah etalah di urang matak dikirim guruna Yogyakarta dikirim di Ciamis dikirim di Tasik maksudnya itu dikelola supaya palalian dikirim urang lembur dia mah nu jadi guru pasar Kemis nu jadi guru di Etek nu jadi guru di Cikupa nu aya jadi guru teh di raja-raja di urang mah nu jadi guru di urang mah sakola paling jago PGA kelas 2 eureun baheula mah kena PGA geus tuh nu ka SMA teh asa jadi mahasiswa bae di urang jarang di urang henteu di urang mah sakola teu maraju di urang mah pagawe mana di urang baheula mah kakara kuari-kuari sakola teu maju di urang mah dagang teu maju di urang usaha teu maju tani merek-pek di urang aya duit hayang boga ieu di urang eta kos ka ditu mantap ka Jakarta bae karuli daragang sepi di urang teh ka Jakarta nu jadi bupati Tangerang teh urang Tasik
nu jadi Bupati Tangerang teh urang Cirebon, nu jadi Bupati Tangerang teh urang Bandung. Urang Tangerang na kakaraku ari teh putra daerah teh kos kieu ye. Eta Pak Ismet kemudian diteruskeun eta teh kakarak nyaman jadi bupati. Emang muhdi urang mana? Kemudian kabelah dituna, terus Pataju Sobirin urang mana? Terus kabelah dituna, gitu Pak, itu abri teh eta urang mana? Saipullah. Terus nu kamari apa Agus aju ditangkep teh urang mana? Urang mana? Sarua Tangerang Serang. Urang lembur urang anu jadi bupati kakaraku ari. Kos kieu kaayana jalan teu nyarambung. Daerah teh urang marah pan urang lembur urang. Teu marah atuh pan sambunganna teu beres. Nu ieu dihandap nu ieu di luhur. Salah bupati nyaho salah pelaksana eta sih. Salah kabehan mal salah. Nu ngaguling geus loban laporan ka ditu teh bener-benerkeun. Berarti heran eta mah. Otak teh di mana otak? Budak letik bae budak letik ngomong isi cenah nu jalan sacak budak letik. Bari naik sepeda aing kaget. Disering budak letik heran aing. Tah jeung bupati sia tah. Geus kitu sia. Bupatina maning eureunkeun bayu. Eta budak letik eta. Ngomong kararitu teh isi budak letik heran aing. Aju keur ngeunah-ngeunah naik sepeda nya budak letik. Goblok jakirna urang sugan aing mah ngeunaheun ka ditu da dore jasa sial ieu si buatan saha jalan tol eta budak leutik yang serikeun bupati jeung sapara kanca-kancan kiai doang tilek diseungserikeun aman kiai mah weh kiai nu itu teh nu nyaramahan ka urang emang kiai gitu kan rasa ya kamari manyana di ditu kikian hidup emang eta kiai pugus ya jacak aing malain tamah naon itu teh juri jakena budak leutik ge juri-juri tak ka kiai kos kitu emang teh aya ngadegeun kiai kos kitu naon kamari kampanye nya ge eta budak leutik ge ngarobrol jajelem mah cenah ge Pak sial tuh udah geletik paling terjasa ya Allah ya Rabbi jadi kakarak timbul tuh udah geletik udah gara orang kosinya aing jadi bupati baik doakan gusia tuh geus aing ngadoakeun lamun saya jadi bupati aing jadi wakilnya aja aku batu orang jual negara yuk teu bareres udah geletik teu ngobrol udah geletik ieu teh bagus ya Allah ya Rabbi hemah ya kematun bisora urang lamun nyaritakeun kemah loba dijual kuari mah budak leutiknya meuli ke kemahan teh aya kemah bebeneran rada gede kemah bebeneran mah abri teh ya lamun kalembur nyeun kemah atau perang eta kemah kam disebutna kemah nah aya kemah kuari mah aya kemah teh dijual paranti urang ka mana gitu petualang biasa nama ieu petualang jadi geus ieu mah kuari mah geus serba lengkap ye aya jelema nyieun imah make kemah bae salila hirupnya na kemah bae nya nama aya deui imah teh geus puguh tembok kayu aya deui kuari mah imah teh geus dirancang buatan Jepang eta teh make mur terap-terapkeun tok jadilah imah kayaknya dah yang pindah deui bukan deui ku jana pindah ka anu terapkeun deui plak eta batur geus capek aing mah ngadengeuna ge jang ibadahan dia capek eta mah tah ieu urang mah pan imah teh timimiti nyieun blak kos kitu bae geus mas beres geus emang kurang ieu teh diromak-romak henteu lah tasawuf teh lain emang kurang duit ya Allah ya kematun bisara kemah di lapangan ilam tu sadad nabuha lamun teh dipageuhan talina
jeung dilemrehkeun bae tung-tung-tung-tungna fahiya wa ma fiha kamatain dusohra eta teh sarua kemah teh jeung naon nu aya di jero kemah kos barang-barang anu aya di lapangan. Kumaha barang anu di lapangan butuh kana hafiz mulahiz sebagai pengamanan kudu aya nu ningalikeun dada nu kuat. Jadi lamun aya hemah nyin hemah di lapangan, di leuweung, di kebon, di gunung, di mana bae eta teh lamun terapi mah terapi eta kamatain bisohra kecuali rapi. Cara kemah kitu tentara atau orang kaarpa mina itu pakai kemah talian rapi. Eta teh kos kitu kudu aya anu ngamankeun wa illa lam tusyadda bi an syudat abnabuha. Lamun memang dipagehan talina kemudian dirapihan sisi-sisina dilembreh-lembrehkeun ka handap ngabentuk kemah teh kos imah ngabentuk kemah teh wawegna kuatna eta tahirzun bisyarti hafizun qawiyun eta adalah sebagai penjagaan atau hirzu teraraksaan karena naon wae di jero kemah dengan syarat aya nu ngajagaan sanajan walau naiman sanajan nu ngajagaan hes diarti nyin kemah dirapihan sanggeusna dirapihan aya tugas nu ngajagaan tah nu ngajagaan teh sanajan hees andai kata aya nu maling beunang berarti potong leungeunna sebabnya na maling pihirzi misli ya sebenarnya mah ngaji teh ngaji disebut hese babari disebut babari hese kumaha maksudna atuh aya nu kaharti-kaharti nonton teh atuh emang kitu ieu kabeh ge atuh kan diurawat teu dilaksanakeun di Indonesia wah sebab di Indonesia wah lain make Al-Qur'anul Karim negara kapitalis di urang mah geus teu make aturan Al-Qur'an nu maling-maling bisa susumputan aman di negara maraling-maraling di lembur maraling-maraling aman dengan aman eta hajuh nanaon bakal aya nanaon di Robul Jalil bakal diselesaikan perkara-perkara nu di dunia teu selesai di dunia maling atawa korupsi kemudian aman henteu benanggu KPK nyana ngarasa aman datang ka eureun jadi jabat diri pejabat natina jabatanana aman di akhirat mah tetep bae bakal diintrogasi deui tahun sabaraha lahir tahun sabaraha balik daun sabaraha jadi pejabat di mana posisina ngalaksanakeun anak kumaha nyana ketika nyana menjabat ngalaksanakeun jabatanana sesuai tantu maling atau henteu bakal diproses di dunia aman lantaran terkena ku KPK atau nyana kitu ngalobi KPK atau di akhirat tetap bae diselesaikan terakhir perkara nu can selesai di dunia di akhirat mantak angel ge angel saurang mangkading ti zaman Kangjeng Nabi Adam datang ke akhir umat Kangjeng Nabi Muhammad warasa jelema kabeh nangtung bae mangkading panon poekan sadeupa eta teh keur diproses hisab masyaallah madak jelema ngajrit kabeh panas tah umat Kangjeng Nabi mah diheulakeun diprioritaskeun diheulakeun adapun diheulakeun maksudna atuh nu ka surga nu ka neraka ngan diheula
Tilah pokoknya ada kuat tilah ai umat nu bareuna panderi urang mah diheula-heulakeun rat Haji Soleh tot heula timbang bagus Haji Pendi dadeg jore bus tilah jadi nu bagus-bagus nu jore-jore nganti heula nyana lega kene jadi di neraka ge usah saha cara batur Masya Allah tilah ieu lantaran anak bungsu Masya Allah karim ya urang lamun inget kapang balikan urang mangkaning moal kebal haju mau teo bajasa nu ngadadak lamun isuk baheula dan urang maot teh nyaho pan urang bakal isuk bat andai kata isuk maot perhitungkeun ku diri urang hasibu qabla an tuhasabu hitung ku diri sorangan keke hitung-hitunganana salat aing kumaha puasa aing kumaha zakat aing kumaha cara dagang aing kumaha cara tani aing kumaha cara gawe aing kumaha lamun isuk maot boga rarasaan ieu awak urang ge asana aing asana mun ngadenge kieu mah asana aing mah beureun jadi suluh neraka kasih buku belantu asam masyaallah urang lamun salat gak rasa salat bae geus cilaka salat aju gak rasa hebat salat urang atuh cilaka jelema salat meme salat nya gegeran me mandi wudu tegeuraheun aing mah lamun teh salat teh beres langsung wudu salat Allahu akbar beres salat alhamdulillah cilaka nu kos kitu teh cilaka bangga ku bisa salat dah tapi calon neraka tapi kos gitu jadi atuh kos gitu baca nama neng nutus salat deui tah mah leuwih ti heula ka neraka jadi areng bisa ieu ku batu cenah kieu kos gitu aman emang kos gitu nutus salat jadi areng anu salat atuh ka neraka bingung ieu mah ka kiai bingung ieu mah ka kiai cek jadi teh kiai teh aing nu salahnya jauh aing teh nyaho sia nyaho aing asal sia moal salah anu bener kumaha nu bener mah kieu mandi salat mun mandi teh mah wudu salat sholli Allahu akbar beres 4 rakaat mun zuhur teh waalaikumsalam waalaikumsalam kieu bang masyaallah ieu salat tapi inget ka kaler ka kidul cak aing salat ge ieu meureun cak wali mah lain salat aing ja aing keur salat teh ngitungan karunggon masa salat kos kitu lah asa aing mah moal beres di salat di kos kieu tah sedengkeun wali bae nyahueun bawanyana salat da teu beres komo kangjeng mah emang kangjeng maot atuh henteu kangjeng teh teu maot ningalikeun ieu keur ngaji kos kieu emang kangjeng teu hadir atau hadir tingalikeun oh itu Mang Ma'ruf itu Mang Arifi itu si Muhammad itu Ahmad bodoh itu Soleh itu Masluh tuh itu tuh oh si bloon dua ya aya dikit-dikit dideleke jiwa kumaha kitu urang lamun teu dide lamun urang teu boga rasa kos kitu mah tah mantap kusi salah we Kangjeng Nabi na aya urangna kieu urang ngaji kulana ngaji teh oh cak Kangjeng keur nyarita-nyaritakeun syariat teh cak Kangjeng teh oh benar-benar didelekeun ku Kangjeng nu di ditu tuh nu di handapeun tanggal lambe ngaji kos kitu terus ka belajar cak Kangjeng Nabi padu hadir doang terus ka belajar tadi coba ke jero majelis nundutan udah beres kayak gitu ya Allah eta keur carita wali apalin Kangjeng atuh Kangjeng maja atuh bo Kangjeng mah sesemplekan nur Allah Masya Allah karim ieu mun bahasa sombra sesemplekan nur Allah
Haju nur Kangjeng Nabi kan dibagi jadi langit, jadi bumi, nu jadi urang teh nur Kangjeng. Urang moal daek ieu ku hari dieu lamun nur Kangjeng Nabi ya. Si aya nur Kangjeng Nabi urang. Ngan nur Kangjeng Nabi teh aya nu leutik. Tah eta mah nundutan bae tah. Nur Kangjeng Nabi. Aya nu rada gede, bentang mah bentangan ka mamana bae pikiranana. Anu HP sagala keur ngaji ge. Wah, main HP. Tah aya nu gede, rada kieu beung haneng benyana tah. Oh, iya bener keluar poho deui. Ih, lawan nur Kangjeng Nabian mana daek urang jauh di dieu. Lain urang ge nur Kangjeng. Mantap urang lamun urang deuk salat can hadir nur Kangjeng Nabi urang ngaco kan salat urang. Sholli Allah komo asa urang sholli qadal maghrib sara salat kaula qadal maghrib 3 rakaat makmun Allahu akbar asa urang ya ngaco salat aja hukum. Tapi ketika nur Kangjeng aya di diri mangkading Kangjeng mah khusu jasa sebab sesemplekan ti Gusti Allah nyambung Kangjeng jeung Gusti per detik per napas urang kuari sesemplekan ti nur Kangjeng. Masya Allah hadir Kangjeng bah ciptakeun ku urang Kangjeng nu sakitu hebat bakal khusu geureuh Allah lain urang nur Kangjeng atuh Kangjeng teh lagi lalagaan loh bisa hiber Kangjeng Nabi maka langit ka hiji ka dua ka tilu ka opat ka lima ka tujuh bisa ka sidratil muntaha ka mustawan atuh Kangjeng mah tuh sesemplekan ti Gusti. Ya Allah ya Rabbi urang make kituan ge teh daek hiber malah menang saparapat jam nyari suku daek hiber aing jadi suku. Orang tak bisa orang mas. Sebab dong nur Kangjeng Nabi na kahalangan ku nafsu. Cacak Kangjeng Nabi apalin, wali belah dina apalin, loba dongengna anu aju embung ngamamum lantaran di jero hatena anu ku wali mah. Nah, atuh kumaha Allah mah. Orang salat Allahu Akbar. Dihitung 25 kali 25 kali 25 bintang dari transfer atau budak wa ilal maghdubi alaihim waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim lamun 2 poe paderes haji lamun 1000 sabaraha kali 2000 tadi aing macan naon karang salat sikos kitu heran aing. Nah, ieu keur carita bangga ku salat urang model kos kitu cilaka sih. Di salat ya, geus. Tenang, aing mah ingin salat tenang. Can salat nyeri awak. Enggak, siap ieu mah pijahanamun. Pijahanamun tah kos kitu. Bangga ku salat padu galaksanak. Ge. Tah renungkeun urang. Ya Allah, ya Rabb. Salat abdi lamun teh amat sesuai jeung parentah Gusti pan Gusti teh nita salat ka abdi gerakanana jeung rukuna kos kieu sallu kama raaitumuni usolli sigana gerakanana mah geus akur lah tetapi kapan kudu diragrag-ragrageun urusan duniawi urang gawe urang tani urang bisnis urang dagang dan lain sebagainya kudu dikeluarkan meme asup ke masjid keur carita di masjid ka mushola mun meme asup ka teudeun sebab masjid mah buyutullah masjid mah ima Allah paranti salat menuju Allah paranti ibadah menuju Allah ulah diajak berbagai aktivitas urang dagang urang tani urang gawe urang tunda heula di luarin masjid urang ka jero teh bener-bener ka Allah masyaallah. Ketika orang sholat Allahu Akbar Allah Maha Agung keagunganana Allah nyiptakeun langit bumi bumi katut kesina termasuk diri abdi. Masya Allah.
Terus orang maca Allahu Akbar kabira. Gusti teh maha agung, kalawan agungan nu pohar. Alhamdulillahi katsira subhanahu wa ta'ala. Terus dibaca Quran alhamdulillah karasa beres masih merenung sakit bisana abdi Gusti geus dihusu-husukeun ku Gusti. Andai kata salat abdi teu beres, Gusti geus jadiakeun bahwa salat abdi teh bakal jadi pamonggol. Wala tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin. Ta salat teh ceurik merenungkeun, duh salat mesti jadi pamonggol bae. Anu salat aja seserian jahanam lah cenah aing mah puyeng moal salat aing mah bari mah salat bae cenah kos kitu aing mah geus moal salat lah kumangke bae ya Allah mah maha hampura leuwih jahanam deui boga pikiran Allah ngahampura aing minta hampura tilo minta hampura mah salat. Iya, itu jadi sholat gue mah tidak khusyuk ngaji, do mantak ngaji teh aja ngararapihan ibadah urang. Mantak lamun jelema tidak ngaji mana bisa rapi sholatna. Di pabrik bae teu ngaji moal beres, di kantor bae teu ngaji moal beres. Kudu gunung ngaji ge si eta can orang khusyuk. Atuh komo nu teu ngaji mah. Tuh. Dari sebe itu udah ngaji teh mah. Sholat geus beres. Waduh, sholat aing tadi teh khusus sholat deui ah. Allahu Akbar. Biasa dihusu-husu, beres salat. Aduh, sholat aing teh khusus sholat deui ah. Allahu Akbar. Tuh masalah. Sababaraha kali urang datang ka husuk. Ya betul lain sholat teh khusus lain sholat. Lain sholat teh mah teh khusus memang sholatan teh. Ji itu kumaha? Coba ya. Qad aflahal mu'minun. Bahagia jelema anu iman anu manehanana salatna khusyuk khosyi'un jelema anu salat khusyuk salat khusyuk bahagia nu teu khusyuk cilaka sarua gitu tuh masyaallah tah perbaiki geura salat perbaiki salat abis salat urang mantep khusyuk ulah nu kadeuleu teh urusan nu hina urang salat ingat ka sawah teh dunia hina urang salat ingat ka mobil teh dunia hina urang salat ingat ka karung teh dunia hina urang salat ingat ka awewe nya hina nya bau Allah bau di teangan bae. Masyatun biabniati Allah